Rontoho tiis. Woi, kemana woi? Eh, sugan teh teh aya jalmi. Ah. Teh teh aya jalmi kitu tadi ngalewat teh. Ah, biasa kan modo goib aing. Kunaon aing maneh mikiran naon meuni jauh panineungan. Kawala karep wae atuh ah ngomong teh. Lain urang mah bingung ah mikiran kapal udara euy. Nah mikiran naonna aing maneh gitu. Abi mah ah, mikiran baling-baling nanya. Kumaha eta mun baling-balingna pareum? Sok rupa-rupa wae mikiran teh nya murag atuh aing maneh. Ieu maneh mah. Lain ah, cek abi mah hareudangeun soalna kipasna pareum. Kesang tiis, kesang badak, gesang lembut ge bijil. Heueuh eta teh erek murag. Sawak. Kaduh aing mah ada gerorang balik aing. Ke mana? Erek maruman kapal. Gitu.